Anaking jimat awaking hidap kudu reueus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidep nu ngabalukarkeun kaduhung teu manggih tuptup. Jalan hirup ku handap asor kapapada manusa. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Soca tina tingalieun, ceulik tina dengdengeun, letah tina ucapaneun, leungeun tina cabakeun, suku tina lampahkeun, jaga riksa lengkah paripola tinu hal nu mata kerahkeun kana manah batur. Ngarah hidep hirup loba dulu, akur jeung salembur, ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunia. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istuni keur hirup uripna hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking hidep sing sadar ngajalanan hirup urip dina alam dunia teu henteu gampang. Hidep moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal nincak kana tanjakan jeung kudunan. Omat hidep ulah kubur salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa, turutkeun papagon agama, jalankeun pituduh karuhun urang sadaya. Tah ieu anaking pepeling keur diri papatah keur awak, badan sakujur inggis langku lampah nincak salah. Anaking jimat awaking dina unggal renghapan nu jadi indung bapa kaluar dungan anu mustajab, kaluar doa nu mustajab pikeun anak-anakna. Ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran pikeun pibekeleun dina enggoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunia. Omat anaking hidep kudu silih asa, silih asuh, silih asih, silih tingalikeun nya diri, silih simbeuhna bukadeuna, diheuskeun duduluran, raheutkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalian, urah rek pasalia paham, hamuk nepikeun ka papasiaan. Anaking jimat awaking omat ieu peupeujeuh keur hirup uripna hidep salawasna. Bral anaking jalan hirup uripna hidep sugan jeung sugan hidep bisa ngajadikeun diri hidep jadi manusa anu unggul. Anaking benerkeun hidep tina wanci ka wanci, jaga hate hidep tina mangpirang-pirang nu teu munasabah, jeung cobi kanggo teras nitenan tina sakabeh kajadian. Jalaran pangalaman mangrupakeun guru nu utami nu baris ngajadikeun hidep hiji jalmi nu kian. Tancepkeun kasobaran dina jero hate hidep, sabab eta mangrupakeun kakuatan nu teu bisa diitung ku harta. Cuk-curug tuluy ngarah ka asah, pangaweruh tur nambihan pangabisa. Anaking kudu reueus hidep ngajadi diri sorangan. Yen yaktos hidep sakabeh bakal biasa ngahontal mangsa kaharup, turta geus kawaris kasumangetan hirup. Deudeuh teras kapercayaan diri hidep, estu jaga bakal panggih jeung kabagjaan hirup. Jaga jeung raksa amarah hidep, sabab eta bakal ngabalukarkeun kaduhung teu manggih tungtung. Anggerkeun hidep dina DP-DP, handap asor kapapada jalma. Turu kudu dijaga jeung diriksa, rengkah paripolah
tina hal anu matak ngajah ngaraheutkeun kana hate batur, ngarahirup hidup loba dulur, jaga ucap lampah tekad jeung tabeat, ngarah pinanggi bagja salamet dunya akhirat. Anaking sing larkeun sakabeh nu jadi halangan harungan ku kakuatan jasa jeung pikiran, katut bebeneran dijieun ugeran tina rengkah paripola jeung ucap lampah. Pohokeun sakabeh nu mika cecep ngarah jauh tina rasa panas baranan, hiri dengki jail kaniaya kasasama nu baris ngabalubarkeun leungitna bebeneran. Anggerkeun hidup pancek sanajan mineng geubis, margi eta nu baris ngajadikeun diri hidup leuwih kuat ti kaimanan nu kuat. Anaking jantenkeun sakabeh sakuliling bumi, ngarasakeun diajenan ngarah mana hidup tentrem, tur salawasna tanggung jawab kana rengkah jeung paripola. Tengetkeun yen hidup teh mangrupakeun jalan nu pinuh halang harungan. Ngan hidup kudu angger pengkuh ngajalankeun kahirupan, jadikeun raga hidup nu leuwih kuat, leuwih hade estu jembar hate. Omat diri hidup sing ngajalma deus ka jalma, dalit sareng para kiai ngarah hirup hidup aya dina memelingan, ngarah hirup hidup aya anu ngelingan dina nalika rengkah ninggang salah. Anaking jimat awaking henteu gampang nalika nyorang jalan kahirupan, jeung moal salawasna cicing dinu dataran, tangtuna bakal panggih wanci mudun jeung tanjakan. Kudu sabar hidup nalika kurang tur omat ulah nepak dada beunghar, adigung adiguna asa aing uyah kidul agung kupayung. Mangkade omat hidup bisi puput, mangkade omat hidup bisi puput, eling kudu kanu maha agung, nyembah kanu maha kawasa, turut kana papagon agama, nyumponan parentahna ngajauhan larangan. Tah ieu anaking pepeling keur diri papatah berawak, badan sakujur inggis langku lampah nincak salah. Omat anaking ieu bebeujeuh keur hidup. Anaking jimat awaking dina unggar renghapan nu jadi indung bapa kaluar rumah nu mustajab pikeun anak-anakna, ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran pikeun pibekleun dina goni ngambah sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nyadiri, silih simbeuh ku kadede. Deheuskeun duduluran, raheutkeun babarayaan, ulah rek pakiat-kiat, ulah rek pasalian, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka kukucurutan. Omat anaking ieu pepeling bapa keur hidup anaking jimat awak.